Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazā'uhu jahannam khālidan fiha wa ghadiba Allahu 'alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adzaban 'azīmā. Ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumussalam lasta mu'mina tabtaguna 'aradal hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsiratun kadzalika kuntum min qablu famanna Allahu 'alaikum fatabayyanu innallaha kana bima ta'maluna khabira. Barakallahu bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa may yaqtul mu'minan wa man sareng kasing sajama yaqtul anu maehan itu man mukminan kajama mukmin muta'ammidan hale ngahaja bi ayak suda kalawan yen tama maksud siman qatlahu kana maehanana itu mukmin bima kalawan perkara yaqtulu anu maehan itu ma ghaliban hale kaprahna aliman tur uninga bi imani kalawan imana itu man pajazauhu maka ari balasanana itu man jahannamu eta neraka jahannam khalidan halna langgeng biha dina itu jahannam wa ghadiballahu sarang benduna Allah wa ghadiba sarang bendu Allah sallallahu alaihi kamma wa la'ana sarang ngalaknat Allah hukaman ab'ada tegas ngajauhkeun Allah hukaman min rahmatihi nyatana tina rahmatna Allah wa ada sarang nyadiakeun Allah naupikeun man ajaban azima kana siksa anu agung anu gede pinnari dina seuneu neraka wajari ayat muawwalun eta ditakwil biman kalawan jama bi yastahiluhu anu halal itu manu kajama au bi anna haja atawa kalawan sanyanyana ieu jajauhu eta balasanana itu man in jujia lamun dibalas itu man wala bad'a fi khalfil waidi sarang tengah bantah fi khalfil waidi dina ancamanana dina nyulayana dina nyulayaan ancaman
bi khalfil wa'idi dina nyulayaan ancaman liqaulihi karna dawan Allah wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ayat wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa an Ibnu Abbasin sareng katampit Ibnu Abbas anna sanyana ayat ala zahiriha kana zahirna ayat. Wa anna sareng sanyana ayat nasikhatun eta nyalin di ghairiha kana lian ayat. Min ayatil magfirati tina ayat magfirah. Wa bayanat sareng ngajelaskeun ayatul Baqarah naon ayat surat Al-Baqarah. Anna qatilal amdi sanyana anu maehan ngahaja yuktalu dipaehan bihi naon kalawan itu qatilal amdi. Wa anna alaihi ad-diyatu in upiya. Wa anna sareng sanyana alaihi eta tetep ka itu qatilal amdi ad-diyatu ari diyat in upiya lamun dimaaf anhu tisi qatil wa sabaqo sareng geus teu heula qadruha naon ukuran diyat. Wa bayana sareng ngajelaskeun sunnatun naon hadis anna bainal amdi wal khata sanyanyana eta tetep antarana ngahaja wal khata sareng kasalahan. Qatlan hal namaehan yusama dingaranan itu amdu wal khata syibhal amdi kana syibhul amdi wa walaritu syibhul amdi ayaktula yen tamaehan si jamau ka si jama bima kalawan perkara layak tulu temayan itu mah goliban halika prahna palaki soso maka tayaki sos bihi di si jama babalikah diatun ari diat kala amdi seperti amdu seperti ngahaja bisipati dina sifatna wal hoto sareng ari hoto pitajili dina buru-buruna wal hamli sareng mikuhna wa walaritu hoto wal amdu sareng amdu aula eta leuwih utama bil kafarati kalawan kiparat minal khata tibatan kasalahan bi kalawan qattu. Wa najala sareng turun ayat 5 karena perkara maro anu lewat naparun saiji rombongan minas sahabati ti sahabat birajulin kalawan hiji lalaki min Bani Sulaim ti Bani Sulaim wa walaritu rajul ya suku eta ngagiring rajul gonaman kena me orang bojong mak me pasalima maka uluk salam itu si rajul alaihim ka napan
maka ngomong kabeh ma salam alaina illa taqiyatun tuluk salam alaina ka kami illa taqiyatun angin sanu bersih pakotalu maka maehan itu naparu kasiraju wastaku sareng ngagiring kabeh gona mau kana bena siraju ya ayyuhalladzina eling-eling pirang-pirang jamaah anu iman itu lajina ija dorobtum di mana-mana lempang marane kabeh sapartum tegasna lempang marane kabeh lil jihadi pikeun jihad fi sabilillahi dina jalan Allah patabayanu maka kudu tabayun marane kabeh wa fikiratin sareng dina hiji qiraat bil musalasati kalawan titik tilu fil maudhi'aini dina dua tempat wala taqulu wala taqulu sareng ulang ucap marane kabeh liman kajam alqa anu nibakeun itu manilaikum kamarane kabeh assalama kana salam bil alifi kalawan alif salam wa dunya sareng lian alif salam tegasna at-tahiyata kana tahiyat kana penghormatan wal inqiyada sareng nyangreudkeun bikauli kalawan ucapan man kalimat syahadati kana kalimat syahadat alati anu yaritu kalimat syahadat amaratu alal islami tajiri kana Islam lasta lain anjeun muminan eta iman jadi obar lasta wa innama sareng pastina kudu ngucap kaulah hajat taqiyata li nafsika kana ieu haja ari ieu eta pembersih kana diri anjeun wa malika sareng harta anjeun pataktulu maka mayan kabeh ka sirajuh tabtaguna neangan kabeh tatlubuna tegasna nyupri kabeh bijalika kalawan tos disebut aradal hayati dunya kana aradal hayati dunya kana harta benda kahirupan dunia mata tegasna papaesna itu hayati dunya minal ghanimati nyatana tina ghanimah fa indallahi maka eta tetep disandingan Allah ma ghanimu kasiratun ari ghanimah anu loba tugni anu nyugikeun itu ghanimah kum kamarane kabeh an qatli mislihi tina mayhana katina mayhan umpamana si jalma 5 karena perkara lahu anu tetep ka si jalma sebab hartana kajalika kaya tanya kitu kuntum aya marane kabeh min qablu tina samemehna tuon somo diraksa di ma hukum naon harta marane kabeh naon geti marane kabeh wa amwalukum sareng harta marane kabeh
Bimujarradi qaulikum asyhada kalawan meles ucapan marane kabeh asyhadata kalawan asyhadata kana syahadah kana panyaksian. Pamanallahu maka maparin nugrah Allah insyaallah alaikum kamarane kabeh bil istihari bil imani kalawan ngamasurkeun kalawan iman wal istiqomati sareng istiqomah patabayanu maka kudu tabayun marane kabeh antak tulu mukminan patabayanu maka narima jelas marane kabeh antak tulu kana yen tamayan marane kabeh ya madehnya antak tulu yen tamayan marane kabeh mukminan ka jama mukmin wab'alu sareng migawe marane kabeh bidakhili kalawan asub bil islami dina Islam kama kaya perkara pahala anu migawe jama bikum kamarane kabeh innallaha satuna Allah kana wasana Allah bima kalawan perkara ta'maluna anu migawe marane kabeh khabiron eta anu maha waspada kabarkana payujaji maka ngabalas Allah kum kamarane kabeh bi kalawan itu la yastawil qaiduna minal mu'minina wallahu a'lamu bimuradihi kamari numaihan teh aya anu sifatna teu ngahaja ima make alat anu ngajadikeun maot ya cuman teu ngahaja sifatna lain arek maehan maksud mah maledog buah kitu make batu gede maledog buah kunaon mentah karena dahan kebenaran aya nu ngising disusukan letuk kena kapelerna pae eta berarti batu kan maean mangkowingnya tapi tengah aja maksudna mah maledog buah lain maledog nu ngising eta kitu ge maean cuman teu ngahaja atawa make alat anu sakira-kira teu maehkeun Mang Miftah ayeuna ngudagkeun santri make sapu digebuk pae si Firman nya eta naon ngagebuk make alat anu teu ngamaehkeun eta asup teu ngahaja make sorban lah itu eta nu kitu paladur sadayana keukeuh wajib mayar diat baraha diatna paladur sadayana diatna nyaeta kitu 100 onta dibagi dina fikih nya diantarana aya onta reuneuhan paladur sadayana taina ya wa may yaqtul mu'minan mutamidan jadi ningali asbab nuzul baheula di zaman Rasul keur waktu di Madinah aya jelema maehan ka jalma mukmin secara ngahaja maka anu laporan kitu-kitu ka Kanjeng Rasul tuluy Kanjeng Rasul ngambek kos naon buat ya gitu taya bentuk namayan teh sakumaha kamari aya melalui batin moda disihir paladur sadayana aya secara johir gitu moda ku teluh ketenung ku segala macam
ya. Aya deui kiwari mah paladur sadayana maehan itunya janin ya. Maehan janin mung teuing ya. Jelema ayeuna geus reuneuh. Itu geus 3 bulan 4 bulan. Beneran reuneuh jadah. Akhirna kumaha carana paeh? Minumlah aspirin 7 siki paeh jeung indungna. Indungna paeh, anakna paeh. Abeh kaguguran, abeh ulah hirup. Ya nu model kitu. Paehan keneh, maehan. Ya. Kumaha lamun ayeuna paladur sadayana model ayeuna aya jelema embung boga anak, embung waka boga anak deui geus aya sabulan tapi can aya nyawaan. Model disedot. Paladur sadayana ngahajakeun di sedot. Kitu can hirup eta mah umuran sabulan atawa 2 bulan. Kumaha hukumna paladur sadayana lamun ngahajakeun disedot dina kitab Qurratuyun itu hukumna haram. Jadi lamun ayeuna urang teh pamajikan urang teh disebutna tumbung mucingan bahwanya. Coba. Gitu setahun hiji ya itu. Jadi KB ieu paladur sadayana teu ngajadikeun kadang-kadang ngahalangan karena jadi anak kan. Komo ngaran-ngaran KB pel. Eta sakali we misalkeun ayeuna teu nginum pel jadi bae kan. Anu tumbung mucingan. Gitu. Eta laporan bos Ade bah. Aduh kumaha pamaji cenah boga pamajikan tumbuk ucingan atuh setahun hiji. Yang seurina nu ieu can beres ngodoan manehna geus ieu deui ngajuru deui. Jadi teu dikodo-kodo teh hese. Nyusuan manehna kan berenang batal puasa. Datang deui paladur sadayana. Tak kumaha lamun ayeuna model kitu nya. Itu eta keukeuh hukumna haram. Jadi bentuknya bisa ngabunuh secara sengaja. Ngan teu berkaitan jeung ayat ieu. Kitu Mang Lahudin. Ta ieu mah paladur sadayana ngabunuh ngahajak. Lamun bahasa orang Indonesia nama membunuh secara berencana. Itu Mang Tobing ayeuna ngawarung. Itu batur ngawarung. Nya kudu dipodaran sih, dipencit we ayeuna. Ituna berencana. Bari antara mukmin jeung mukmin. Dosana gede tuh. Cek Allah Subhanahu wa taala paladur sadayana kieu. Wa may yaqtul mu'minan kasing sajama anu maehan jama mukmin bari berencana ngahaja make alat yang mematikan gitu bari direncanakan ngahaja maka pikeun eta jelema pajajauhum jahannamu khalidan fiha ji balasan eta jalma neraka jahanam bakal langgeng dina eta neraka jahanam. Gitu. Nomor kedua bakal dibendu ku Allah Subhanahu wa taala. Artina pangabendu Allah moal eureun-eureun ka eta jelema. Nomor katilu teureun-eureun dilaknat. Dijauhkeun tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka nomor kaopat disadiakeun pikeun manehanana siksa anu gede anu pohara ajiman. Opat deui bah. Lamun ngabunuh urang ahad. Komo sifatna karabat. Komo sifatna kolot.
Paladur sadaya. Tes satu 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 tes. Teta. Pan aya kieu Pak. Ciomas. Aya hiji budak mora eta mana tukang gorengan. Bari jelema soleh, rajin ngaji, rajin zikir, rajin maca sholawat. Dagang gorengan ai anakna tukang mabok umpami. Menta pangmeulikeun motor. Menta pangmeulikeun motor. Kecenah mah jeung cerengan heula geus aya dipangmeulikeun ce, sing sabar be. Geus 2 tahun can kabelikeunna bae. Nya. Sabar keneh atuh budak. Katilu tahun dalam keadaan mabok eta anakna eta indungna dikadek bae. Tepikeun ka maot. Akhirna eta mah nyata Pak. Nya. Eta si anak anu ngadek indung tepikeun ka maot eta teu manehanana gelo. Nya dibere penyakit gelo nepikeun ka paehna. Gitu. Cek babaturan ieu paladur sadayana. Tah lamun maehan indung kumaha? Kadang mah loba kan? Maehan kolot. Ya abe supaya buru-buru menang waris Mang Aspa Zadan abe menang buru-buru turun warisan basona tah. Dipaehan Mang Aspa ku sisana. Teganya di Jawa maya kieu deui paladur sadayana. Nah berita sih mah. Eta mana boga hutang ka anakna 2 juta. Dimasalahkeun, dilaporkeun paladur sadayana ka polisi, dipenjarakeun eta indung. Gara-gara boga hutang 2 juta. Mana? Bari geus kolot. Zaman kiwari bata. Allahu Akbar walillahil hamd. Aruhan ai bapa nu dipaehan geus loba. Bapa cek anakna ulah kawin deui. Pan naon ngaranna maot. Paladur sadayana si mana cek anakna ulah kawin. Kawin deui bae dipaehan bapa. Anu beda kitu tuh. Bari bapana jelema imah. Kumaha jelema kos kitu pajajau jahannamu khalidan fiha. Maka balasana adalah neraka jahanam, langgeng dina neraka jahanam. Ya kumaha cenah ongkohan mah aya ayat ieu innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Lur teh geus kalewat kan. Ya. Allah bakal ngahampura layak biru ayyushraka bihi. Allah mau ngahampura kana dosa musyrik anu dibawa maut. Gitu. Bakal ngahampura dosa kana salian ti musyrik. Paladur sadaya. Selain musyrik mah sagede kos kumaha oge bakal dihampura. Lamun ayeuna ka bawah mah maut ya, ka bawah maut. Ayeuna misalkan si Jahid pernah mayan pikeun ka teu naon taya dia teu dihukuman teu dikisos keur waktu di dunia. Tah eta dosana ka bawah maut. Eta kan aya lapad khalidan fiha di dieu. Jahannamu khalidan fiha, langgeng teh dina narakana. Jawaban ahli tafsir hiji, khalidan fiha teh terjadi kufur paladur sadayana di mana-mana ngahalalkeun kana perkara anu geus diharamkeun. Ya. Jadi manehna nganggap halal maehan ka si anu. Paham teu? Misalkan enak ya. Si Jahid gelut jeung si
anu gara-gara misalkan teu mayat hutang jeung si bakar misalkan bawana si patir tah si Jaid gelut jeung si bakar boga hutang teh daek mayar kaja cek si Jaid lah jelema teh daek mayar hutang mah halal adalah darahna ku aing pencit bener dipencit nganggap halal mencitna maka eta kupur eta khalidan fiha bakal langgang dina seuneu neraka. Maka punten para hadirin sadayana, setiap ayeuna perkara anu geus diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala kemudian nya dianggap halal. Dianggap halal. Ieu punten eta hukumna murtad. Kaluar tina agama. Ya, jadi lamun haram wae geus, cuman kuring can bisa ningkahan. Seperti geus aya duaan ka ieu. Coba kiai cenah neangan dalil tentang masalah bunga bank sugan jadi halal eta bunga bank. Kita neangan dalil kan? Abe kuring ngahalalkeun bunga geus aya duaan eta. Jelema beungar gitu. Ya. Cek ieu teu sanggup paladur sadayana, teu sanggup pasing dibere triliunan ge tinta ngahalalkeun bunga bank. Ngaran-ngaran haram wae ngan urang. Enak ya paladur sadayana. Duh, cenah daripada menang cenah halal menyumbang keliling. Halal menjadi. Nah, ieu murtad. Ngomongna kudu kumaha? Paladur saya kitu can bisa nyingkah. Karos teh haram ngan can bisa nyingkah. Seperti ini pan kieu. Urang rumasa ini kieu paladur sadayana. Aya ningali birit awewe Mang Toming doraka teh. Jauh kan urang dorang beranggapan eta teh dorang kahar teh mah keingkar paladur sadayana eta teh dorang kan urang can bisa nyingkar. Tah eta nu kitu mah paladur sadayana diharapkeun bakal dihampura dosana. Ku sebab urang can bisa nyingkar. Ulah sampe meunang cenah timbang ningali birit awewe salah nyelegeng we cenah. Tah ieu paladur sadayana yang lamun geus ngahalalkeun sing ade kana perkara anu bukalah na kitab Sulamut Taufik. Jelas di antara pamurtadan itu paladur sadayana pamurtadan ayeuna kauli di mana-mana sumutna ngahalalkeun kana perkara anu diharamkeun ku Allah. Haram. Seperti kieu kamari ngaji di dauriyah. Ai masalah sunnah ayeuna ulah sok nyepelekeun kana sunnah. Ayeuna urang misalkan can daek witir bada isya can daek ayeuna badiah ayeuna ulah ngomongkeun sunnah ieu cenah. Nah ieu ulah Pak. Nu puguh mah aing ngedul keneh. Tara menyebutkeun ayeuna aing teh ngedul keneh insyaallah lila mah bakal dibere hidayah eta jelema pikeun migawe sunnah. Maka maksud dari pada pajajauhum jahannamu khalidan fiha teh paladur sadayana adalah bagi jelema anu nganggap halal kana eta maehan hiji tah alasanana. Jadi keukeul lamun teu nganggap halal mah nya bakal diangkat wae tina neraka ngan lila. Maka nomor kedua paladur sadayana gitu pajajau jahannaman khalidan fiha nomor kedua ye bagi jelema anu ngabunuh khalidan fiha adalah tulul muksi seperti aya hadis ge sok dinajomkeun ngeun man taraka sholata amdan terus bah muta'a pajaja
fajajauhu jahannamu khalidan fiha kan sajama anu ninggalkeun salat secara ngahaja maka balasan eta jama neraka jahanam khalidan fiha iki sarua lamun nganggap cenah timbang ninggalkeun salat ieu menang nganggap menang karena ninggalkeun iya kupur teh jelema ayeuna lamun misalkan kuduna ge kunaon satara salat haeuh aing si kaslan mah hese awak teh dibawa benerna gitu teh aya harapan eta aya harapan menang hidayah kunaon satana ge tenjang ya aing hese jasa dibawa bener teh hayu atuh geura ka masjid heuh lah wis salat nomor 2 ieu aya di maedan kitu Allah apa ya Allah ya Rabbana ya Karim depan aya bah gitu imam ari ke masjid aya salat tar mendingan tara ka masjid ieu mah salat kita aya imam deket masjid gitu aya teh model gitu naon buah lah ajan maka denge gua apa ya mesti salat kita ditanya cenah aya salat mah teh kudu kanyawan ku batu kanyawan ku jin meureun teh sarua Pak jadi khalidan fiha adalah manana tulul muksi ya tulul muksi tah jadi lamun ayeuna jalma kaladur sarena mana lempeng ye maehan ka hiji jalma mukmin ngahaja manehanana tur ayeuna nganggap halal kana eta maehan maka balasana neraka jahanam salilana tegasna eta jelema pangkatna sarua jeung jelema kafir jeung bakal dibendu selama-lamana ku Allah Subhanahu wa taala teureun-eureun eta jelema menang laknat ti Allah disadiakeun siksa nu dahsyat. Jida kaedah. Nomor kedua, lamun jelema ayeuna mayan ka hiji jalma mukmin nya tapi teu keukeuh mayahanana manehanana paladur saena nganggap mayahan teh adalah doraka gitu nya maka balasanana adalah neraka jahanam lila cicing dina neraka jahanamna terus gitu bakal lila cicing dina neraka kekeh nganggap haram maka paladur sadayana jadi ya tuh paladur sadayana ya wajamu awalun ari ieu teh ditawilan bagi jelema biman yastahiluhu ka jelema anu nganggap halal ngahalalkeun kana eta mayan paladur sadayana atawa kalawan sanya ieu teh balasanana pikeun jelema anu mayan jelema mukmin secara hajat ya kakitu tah tafsiranan paladur saya jadi henteu ngajadikeun perbantahan fi khalbil waidi dina nyulayaanana dawuhan Allah Subhanahu wa taala wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha tidak bertentangan dengan itu tetap bertentangan gitu ya tah paladur sadayana ai secara zahir mah kos nganasah kana lihat kana ayat magfirat Allah Subhanahu wa taala itu kos nama secara zahir tapi henteu sih henteu nganasah kana itu wa bayanat ayat al-baqarah anna qatilal amdi yuqtal geus ngajelaskeun paladur sadayana dina surat al-baqarah sanyanyana anu mayahan secara ngahaja eta paladur sadayana yuqtalu bihi wajib dikisos paehan deui nu maehan ngahaja eta wajib dikisos paehan deui dungdang paladur sadayana akhirna keluargana damai
terjadi di paehan deuna. Oh, in upia anhu paladur sadayana, lamun dia maaf teh jelema paladur sadayana nya. Wa anna alaihi diyatun wa anna alaihi adiyat in upia anhu sanyanyana eta tetep ka eta jelema wajib mayar diyat lamun di maaf. Dik ya si